Apa oleh sekarang ada yang nombang gara-gara?
Anu mana apa ulis karana? Bapak ulis karana deh anu bagar rasanya. Abdi-abdi nepangakeun. Apa ulis karana deh disayang sayang deh. Anu bagar apa ulis sayang deh. Apa ulis karana deh anu bagar deh mana? Apa ulis karana deh anu bagar deh anu sayang deh. Aturan akapayun deh. Apolis karena hoyong ditambihan adei kembang gede kembang kanang apolis karena dei melaki di manang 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 lima kapelen ku budak ngora bodas serupan apa na tati anu bager adai anjak kalma apa na sandi teka terima apa na sandi anu bager adai apa na sandi dei aturan akapayun adai apa na sandi anu mana aturan akapayun adai apa na sandi kembang gedang apa na sandi anu bager adai kembang waira apa na sandi terima panas sandi apa panas sandi hoyong dibayar laguna hoyong dibayar laguna apa panas sandi denu bagara denu sayang apa panas sandi deui bager panas sandi anu bagara deui alah aduh kembang Tanjung deui kembang Tanjung sisi gemir da sisi gemir apa nasan di deno bagara dei hoyo di bayar guna apa oleh sekarang dei bager dei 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 sayang hari oyo hari oyo oyo bangku hari kong apa rakan nyambut hari butir buah benyi hari nying jatata ipah anu sayang awen neng ega anu bager anu mana ngapayun hari oyo hari oyo oyo bangkong hari kong barang kana nyambut hari buntun buah benyi hari ning kata wen deui anu mana kepayun anu bager deui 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 sayang sayang deui bager deui mamanasan deui hoyong dibayar laguna anu mana hoyong dibayar laguna mamanasan deui anu bager deui aturan kepayun deui alah aduh kembang Tanjung deui kembang Tanjung sisi gawir da sisi gawir alah aduh ulah ngajung-ajung ngajung-jung budaya bangsa ngajung-jung budaya bangsa I'm not afraid.
aya di pemain dolar deui anu bager. Deui mana aya di pemain dolar saya. Aya di pemain dolar deui anu bager saya deui aya di. Aya di pemain dolar deui aku rangka payu deui. Aya di pemain dolar deui. Aya di pemain dolar deui aturan ke payuna deui aya di pemain dolar deui nu bager deui nu sayang deui anu mana deui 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 sayang aya di pemain dolar deui nu bager deui duh ku teu teuingan aya di pemain dolar deui lagadaran aya di pemain dolar deui. Aturana wiru jangan tepang aya di pemain dolar aya di pemain dolar deui nu bager deui anu sayang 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 deui anu mana haturan ka bajuna deui aya di pemain dolar deui bager deui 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 sayang aya di deui anu bager haturan ka bajuna deui aya di pemain dolar deui anu sayang deui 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 mana aya di pemain dolar deui anu bager deui talatah anjeun ka tampi maksud anjeun oge ngaranti aya di pemain dolar deui mana kitu gugeran cake teu benatan. Abdi nganatosan aya di pemain dolar deui nganatosan anajeun ngapang aya di pemain dolar poge anajeun teu ngabohong diri abdi asa jujur aya di pemain dolar deui tapi aya di pemain dolar talah di kumaha. Anu sayang aya di pemain dolar deui nu bager deui abdi ngaratosan aya di pemain dolar deui abdi abdi napangan sawangi aya di pemain dolar deui abdi tos lam aya di anu sayang deui ngarep anjeun datang. Tengah bohong aya di deui anu bager aya di pemain dolar deui asa jujur aya di pemain dolar deui anu sayang deui talatah anjeun katampi maksud anajeun oge ngarti mana kitu aya di pemain dolar deui sayang aya di deui teu benateun jalani abdi aya di pemain dolar saya sawangi abdi ngantosan aya di deui ngantosan anjeun aya di pemain dolar nepangan moge anajeun teu ngabohong aya di pemain dolar deui aya di pemain dolar deui asa jujur aya di pemain dolar deui anu bager deui ariregang kuregang mah aya di pemain dolar deui dia aku parolak deui aya di pemain dolar deui anu bager anu sayang geuningan aya di pemain dolar deui aya di deui nu bager sayang aya di pemain dolar deui nu bager deui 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 sayang aya di pemain dolar deui aturan deui aya di pemain dolar deui nu bager deui.
deui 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 man aya di deui aya di pemain dolar deui bayar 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 lagu minggu anu aya di pemain dolar ari kaliwat abdi ngimpen aya di anu sayang deui sarung ilang digano kenyataan aya di pemain dolar sayang deui aya di pemain dolar deui bageur sayang deui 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 bageur sarung abdi aya di pemain dolar deui ngimpen ilah tos dua bulan abdi pangalaman aya di pemain dolar deui nanti duk aya di pepikiran aya di pemain dolar deui asa teparuku dararaosan aja di pemain dolar deui nyata lain ukur beja aja di pemain dolar deui panuntan aja di pemain dolar aja nu ngagoda nyata lain ukur omong aja di pemain dolar deui anu sayang deui aja di pemain dolar deui anu bager sayang tabuk tosna panotana kemelang. Wah, gitu. Tim Mamah.